Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Singkuring dipika hormat Bu Guru kesana Ustaz Udin. Kang paling dia tuh Kang. Ustaz. Oke, kesana Ustaz Agus sareng Ikhwan Ahwat sedayana, ibu-ibu bela raya, oke, Mukarremin keluarga besar almarhum kersana wa omai sekeluarga, mudah-mudahan sedayana sehat soleh solehah, oke, istiqomah ngalaksanakeun kasayaan. Para wargi sadayana sedacan ngalajengkeun gitunya karena acara hikmah amaliyah, hikmah ilmiah. Singkuring sejak syukur ke Allah nang margina sabab pangersana wa omai teh janten sejarah. Naon cenah janten sejarah. Sejarahna kumaha nyata pada tahun 1880 genep dibuka manakib pertama di kampung Cibenyot teh Waomai di Bumina Waomai. Jadi waktu sarita simkuring can lahir karena lahir simkuring tahun 8 genep jadi manakib beula terus simkuring lahir gitunya. Jadi bagi keluarga besar Waomai simkuring takzim menghormati karena memang beliau salah seorang pendiri manakib di kampung Cibenyot. Pemi di desa Jatisari maka dua. Yang pertama di kampung Pasir Terong. Almarhum mantan Usman gitu ya, Usman. Jantan hawal ayeuna gitu ya bagi simkuring naon sababna kudu maksakeun mari dia sepuh simkuring. Oke, putra-putra negara karena simkuring begitunya. Ya pun Bupati tiasa hadir, nah maka simkuring selalu hadir kalau yang dihormati. Mudah-mudahan jasa mantena sebagai salah satu sesepuh jeung ya maka jeung memang jajanya adalah salah satu orang yang pertama kali hafal khotaman di kampung Cibenyot eta. Jadi sejarah kalau putra sadayana kudu paham bahwa beliau salah satu sesepuh orang sadayana gitunya di bidang toriko. Upami sejarahna pun bapak mas alit banget. Jadi sekitar tahun 80-an lah, tahun 80-an pun bapak teh kerja bakti sareng almarhum Pak mantan Lurah Usman. Jadi hari tamah Pak Lurah teh nuju janten punuh. Pun bapak nyarioskeun netepan di mana di Lebak Muncang. Kebetulan di Masjid Lebak Muncang teh aya erang-erang, non erang-erang teh nya. Dan ela meureun. Pun bapak ngimaman, santos ngimaman, beres ngobrol, ngambreng ngopi gitu nya. Duh cenah aya ieu, aya naon? Aya nalika asa. Nah, jangan apa di mana eta we cenah nalika keur ngimaman tadi. Nah, kitu salat teh cenah nya. Tah urang diajar atuh cenah ka Suryalaya. Maka kulantaran penasaran pun bapak ngiring sareng Pak Usman dan tidak diongkosi, artinya naon ongkos tangan gitu. Jadi perjuangan penuh gitu. Para warga sadayana simkuring emot perkawis perjuangan tangtosna ge lianar ujul ditibaring masakot sanjana perjuangan akan menghasilkan gitunya, akan menghasilkan sesuatu yang berbeda ke orang sadayana. Simkuring menggarisbawahi aya seorang ulama karismatik di Indonesia namina Profesor Said Agil Siroj. Tahun 2013 simkuring kayak kebarokahan kayak beasiswa non beasiswa teh dibiayaan ku negara nyata kuliah S2. Seseueurna teh 25 jalmi sa Indonesia teh dikumpulkeun di Jakarta. Pas pada pembukaan kuliah teh aya 3 kelas kahiji anu keng beasiswa pul spos abi 25 jalmi. Nu kadua aya nu keng beasiswa ti Said Agil Siroj ketua PBNU seura 35 jalmi. Oge anu bayar. S2 teh harita teh kira mampu 100 jutaan mah teh. Wah.
Seharusnya saya diagil sirot, nah jadi harap cina, kenapa ini di depan? Ini yang dapat beasiswa pua. Oh, kenapa diistimewakan? Padahal nu menang beasiswa paling gede mah nyata anu bayar langsung, so beasiswana langsung ti Allah Subhanahu wa taala. Artinya naon perjuanganna lebih gede. Gitu. Janten para warga sadayana, sejarah penting. Da manakib ge dari kata akoba yukibu ikobatan, artina teh luka-liku kehidupan. Saha anu dimaksud di dia ketika manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir nya sejarah Syekh Abdul Qadir di Nusantara seueur menceritakan sejarah Nusantara seueur sejarah, tetapi hampir 50% dunia para manakib seseueurna adalah manakib Syekh Abdul Qadir. Bahkan kalimat sejarah teh dina Al-Qur'an ge bagian dari syariat Islam. Kitunya na Al-Qur'an, isi tina Al-Qur'an salah saweusna itu adalah sejarah. Nah kembali gitu maka berpedoman kana eta zikru anbiya'i ibadatun, menceritakan kisah-kisah para nabi eta teh ibadah, wa zikru sholihin, dan menceritakan orang-orang yang soleh kifarati anidunub, nyata ngabersihkeun kana dosa. Apa mudah-mudahan hadirna urang kana ieu tempat kanggo ngupingkeun cerita kisah itunya dari orang soleh seperti Syekh Abdul Qadir bisa ngabersihkeun kana dosa urang sadayana. Kumpagi sim kuring mau buka, sim kuring bade tabaruk eta keleresan dina bulan ini teh bulan Rajab. Ya, sim kuring maca nyanak insyaallah mudah-mudahan dilancarkeun macana eta dina kitab Sirur Asrar. Ieu ngabahas tentang Bismillahirrahmanirrahim Al-Faslu Rabi' Asaro dina pasal nu ka-14 pi bayani salati syariah wa thariqah, nyata ngajelaskeun tentang salat syariat sareng salat thariqah. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna khususna kanggo sim kuring umumna kanggo urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma salatu syariah, anapun ari salat syariah faqad ulimat eta teh dikanyaho bi qauli ta'ala kalawan pidauh Allah Subhanahu wa taala hafidu ala sholawati wa sholatil wusta. Para wargi sadayana nomor kahiji kebetulan dina bulan eta bulan Rajab, hasil dina bulan Rajab teh nyata salat anu 5 waktu. Nah, dina kitab Sirul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir dijelaskan bahwa salat teh kabagi dua, salat teh kabagi Ibu Bella ayah. Nah, resiko nama mula teh kieu jadi ngalengut tentuna teh nya. Cenghar. Nami dewe cai namanya akan baik kurang uyah salib mah wajar. Jadi nomor kahiji teh ya salat syariat. Naon ai salat syariat dikanyahokeun saur tuan Syekh dina pidauh Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an hafizu ala sholawati was sholatil wusta. Ieu nu jadi dasar bahwa nu pertama yang disebut salat syariat. Salat syariat teh salat syariat nyaeta hafidu kudu ngaraksa urang sadayana. Eta teh kalimat fi'il amar hafidu. Nah, ya. Kalimat fi'il amar ala sholawati kana salat syariat nu disebut nu dimaksud gitunya. Nu kaduana ya sholatil wusta was sholatil wusta, salat nengah-nengah, nanti mungkin kapayuna dijelaskan. Wal muradu min sholati syariat, naon atuh nu dimaksud tentang salat syariat al kanu jawarihi zahirati bi harakati jismaniyati minal qiyami wa qiraati wa rukui wa sujudi wa qu'udi wa sauti wal afan. Jadi nu dimaksud salat syariat teh nyaeta rukun-rukuna anu berkaitan jeung gerakan anggota badan anu lahir. Ya, syariatna dijaga. Eta rukun anu 17 tinggawitan niat, tinggawitan naon cenah? Niat sampai akhir salam. Maka eta salat kudu terjaga. Non margina sok sanajan dianggap sebagai salat syariat, salat cangkang, tapi eta bakal menentukan karena ibadah ditampi jeung teu. Makanya pun guru sok ngawanti-wanti bahwa salat teh upami hoyong diterima mah hoyong mangprang gitunya
Bahkan bukan hanya dari niat, tapi dikawitan ti wudu. Ti wudu ge urang tos mulai urang sadayana naon betul-betul, karena kalau wudunya tidak sah salat lagi berarti teu sah gitu. Jadi ngajaga anggota badan orang sadayana gitu. Soal naon nyambung tingawitan niat takbiratul ihram, maca doa iftitah, maca surat Fatihah. Eta kedah dijaga ku urang sadayana sampai akhir salat. Mata pentingna urang sadayana ngaji teh, paham kana ilmu fikih teh supaya salat syariatna terjaga. Non sabna sanajan kuat salat mungkin salat tarikat, tapi kalau salat syariatna teu sah maka teu sah sadayana. Itunya maka hayu urang sami-sami jaga wudu urang, jaga naon deui tempatna, pakaianana dina ngalaksanakeun salat 5 waktu. Sabab salat teh imaduddin, jadi tihangna agama. Itunya. Da salajengna perkawis salat nu kadua aya nu disebut salat wusta. Nyaeta dina kalimat hafidu ala sholawati was sholatil wusta. Wa amma sholatu tariqah. Nah, salat wusta teh atanapi disebut salat tarekat. Wahia sholatul qalbi, nyaeta salatna hate, nyaeta salatna hate. Wahia mu'abadatun faqad alimat bihadihil ayah wa sholatil wusta. Nah, maka salat tarekat teh atanapi salat wusta teh sesuai sareng kalimat nu nomor kadua wa sholatil wusta, nyaeta salat wusta. Ieu mah muabadatun salamina. Upami tadi mah muakotun di waktu-waktu upami salat syariat, upami salat tarekat mah teu aya wates wangeuna. Naon margina? Sabab salat hate, salat hate. Kumari kitu para wargi sadayana penting kacida nyambungkeun antara salat syariat, rukun jeung syaratna kudu bener, jeung nomor kaduana nyaeta salat hate anu tadi disebut salat tarekat atau nabi salat wusta. Wal muradu nu pikarep mina salatil wusta nyata dina salat wusta salatul qalbi li anal qalba sanyana hate huliko fi wustil jasadi bainal yamaini wa simal wa bainal ului wa sufla wa bainal sa'adati wa saqwa. Nyata nu dikarep nu dimaksud tina salat wusta teh atanapi salat tengah-tengah teh nyaeta di antara bainal yamain di antara dua jari wasimal wa bainal ulu di antara luhur jeung hanap wasupla wa bainas sa'ada wasaqwah di antara bahagiaan jeung penderitaan. Nah, nu ayana dina jero hati urang sadaya ya. Itunya. Jadi para wargi sadayana nu disebut salat nu kadua nyaeta salat wusta atanapi salat hate. Urang kudu nguatkeun kana hati urang sadayana. Mangawe dina kitab Sulam Taufik dijelaskeun aya di dinya supaya salah satu diterima salatna teh huduril qalbi nyaeta ngahadirkeun hate. Da kumari kitu kudu dijaga hati urang sadayana supaya bisa hadir dina salat teh ketika Allahu Akbar teh Allahu Akbar lain Allahu Akbar ya poho kaditu kadi. Makanya penting ngajaga naon eksistensi hate. Kumaha carana? Nah dina kitab ya Natul Thalibin ketika urang ngajaga ruku bakal ngajagakeun hate. Ketika urang ngajaga tempat paningalian ditunggulkeun karena tempat pansujudan maka eta juga oge bakal nguatkeun kana hate. Tapi al-qalbu kal hayawat pik. Ai hate mah seperti orai. Dina pada luar leorna. Kitunya orai teh bisa dicekelan, buntutna dicekel, huluna ngaleor. Huluna dicekel, buntutna ngaleor. Tak kumaring kitu
naon hal nu bisa nguatkeun kana hate urang sadayana kitunya jeung hate teh jadi penentu sanyana dina diri dina diri Bani Adam aya segumpal daging, lamun daging eta alus bakal alus sakabeh jasadna, lamun eta segumpal daging awon bakal awon sakabeh tu. Naon eta teh hate urang sadayana jadi nyambung. Berarti zahirna kudu salat, hatena kudu zahirna kudu salat, hatena kudu salat. Nah, kumaha cara ngajagana nyaeta kudu nguatkeun, kudu ngabersihkeun kana hate urang sadayana. Inna likulli syai'in siqolatan wa siqolatil qulub sikrul. Setiap perkara aya pembersihna itunya, dan pembersihnya hati kita adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya hati orang bisa ngilu dina salat, supaya bisa hadir nyaeta kudu ningkatkeun zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Semakin susah urang dina salat, hati orang semakin luak leok, semakin membuktikan bahwa urang teh lemah dina zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting supaya hadir hatena kudu loba zikirna, kudu loba supaya hadir hatena kudu loba zikirna. Naon margina pasti kabawa kitunya, pasti kabersihkeun, pasti kabedol ku carana naon zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Pasti da namina ge jalmi gitunya, kadang males, kadang ogah, kadang menghadapi situasi anu menyebabkan gitunya orang sadayana teh aya dina titik nu panghanap-hanapna gitunya. Ayo orang kembali deui bahwa dasarna orang sadayana belajar tarikat, belajar orang sadayana tos ijazah dikir, orang amalkeun kalawannya, amalkeun kalawannya ya. Nya teh kumahanya diajar terus we diajar sampai kapan terus we gitunya, teu aya wates wangena sampai pun pada akhirnya orang meninggal bahwasanya orang sadayana maot diajar we. Naon sabda diajar mah minal mahdi lalahdi motornya teu miti dilahirkeun nepi ka ngantunkeun itu. Orang sadayana aduh simkuring emut kamari berduka gitunya, wakil talkin pangarsa almarhum magfirlah Kiai Haji Hasan Al Arifin berantos ngantunkeun urang sadayana. 4 hari kemudian disusul ku 4 kali mananya istrina. Mudah-mudahan karugian akan sakeun urang selaras namanya. Simkuring ngobrol sama putra-putrana bahwa pun bapak teh cenah ngobrol ya abah terus ngageroan, abah terus ngageroan. Itu karugian mah keur urang gitunya. Orang sahabna ngirangan nu ngabing-bing gitu ka urang sadayana. Bahkan ketika nya waktu wafat istrina simkuring kearasan rada telat hadir, tapi pas bebarengan sareng Leti Suryalaya gitunya. Gusti beliau nucuk urang mah orang Ciranyang gitunya, tapi diagungkeun ku guru maka pasti agung. Tas sakitu para wargi sadayana, mudah-mudahan aya manfaatna. Urang sadayana tiasa mau salat syariat sesuai rukun yang syaratna gitunya, dengan berbagai mazhab nu dilaksanakeun ku urang sadayana anu babari we urang mah nu sok dituturkeun ku guru urang gitunya. Salatna teu aya anu dikecualikeun gitunya. Oke, nomor kedua nyata salat thariqat atanapi salat wusta, salat hati. Simkuring kamari ningalna YouTube ya, maca ningal aya di Jawa namina teh Syekh Ahmad Bahaudin, disebut Gus Baha. Ngajelaskeun sesuatu, aduh nu cek simkuring bener ieu mursid saking kuseukeut jeung hebat ilmu ya pangarsa abah. Pangarsa abah netepan teh, netepan sunat bada Isya sok calik. Kadang cek ahli fikih mah nah masih alal qadiri mah masih kuat mah we. Ternyata menurut Syekh Bahaudin ya, menurut Gus Baha tidak sama. Kalaupun sholat
naon fardu alal qadiri, maka kalau sholat sunat tidak alal qadiri itu yang benar katanya. Jadi artinya pangersa Abah laksanakan hal demikian teh lain anti syariat, lain anti hukum, hartosna naon bahwa beliau mengetahui hal seperti itu dibenarkan, berarti beliau kurang lebih sok melaksanakan itu kan dari tahun 60-an 50-60 tahun lah setelah beliau, dan itu dinyatakan oleh Gus Baha. Hartosna naon ku ilmu simpulun kataji dalam artian benar guru mursyid melaksanakan demikian itu bukan karena malas ya, lain karena malas pangsabat, karena memang alim, mengerti paham bahwa pemisolat mah di tafsiran alal qadiri gitunya ya, kita bisa pindah mengaku kudu kuat gitunya. Kalau kuat tidak kuat berdiri baru duduk. Tetapi sholat sunat tidak sama, seperti Abu Bakar pernah marah kepada istrinya ketika rek sahur sholat sunat disiapkan sahur sunat. Kenapa kamu menyiapkan sahur? Sahur Abu Bakar teh esoknya kepada istrinya panek sahur teu sarua sahur sunat mah is enjing-enjing teh makanan ge jadi, artinya aya beda. Tak kitu nu tiasa disangakeun, mudah-mudahan manfaat. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.